Abdi hampura bibi singibing terkena kata pak genang. Pula sering salahkan cek tukang genang ngibing nata becusan emang cek ngibing nata tukang genang calon emang kejang nyana canyaho karena kelakterna layeng gini. Di abdi mah cirompang teh pak lain seni. Bedog pakai ngadek awi rompang mitra sugri kom dangu sadaya permintaan lagu datang nanti nu kawasa kumaha gerah gara-gara Bang Emok kuing istighfar gen lain deui kumaha istighfar mah gara-gara Bang Emok astagfirullah loba bayayarin astagfirullah eueuh injeun ta eta ieu si cerewet bade teu kapanggih di mana geraya di ditunya hayang lagu uing eta teh adeh mending ngareuneuhan Ngarenaheun ngareuneuhan tah itu salawa uing ge lawak di zaman almarhum Pak Aweh nya geus maot namanya Pak Aweh ieu baturna ieu paling ganteng sakebon binatang anu kieu teh tetep reuneuh tetep deudeuh anu buru teu make calana salah bibir saha atuh kumaha aing be wahaya kajaya wah uing duit loba bagian incuk sakola teke jeung PA disarekan ku kuring bagian sinen mata di aur-aur mudah-mudahan para nayaga para panari para sinen vokalna sing gede milikna gede rezekina gede gajina sing gede barangna amin mencek aing sing gede duitna daek alhamdulillah nyebut gede barangna licik eungap uing hayang lagu kita moal burut gede kanyut aku denger eta daun iris oh eta gitu eling keneh ketos magrib ka imahnya dang daunan mangga nyakeun laguna sapodo teuing sinen kapan aing teh bisa ngap tolol mangga laguna eta teh seuri maneh nyingsieunan sarua urang mah seninya tukang ngalawat hampura lamun banyolna mun ulah dianggap banyol tak eta kitu mangga nyakeun laguna eta teh aduh yang bagja aja nih corenganan ieu da demit jaipong teh tadi mah nembe nguping namina sorah di demit jaipong nu ti Bogor cenah Hati kuri
Ngadu